pas zarah pas azan kemudian keluar setelah keluar mengkol ka dieu pas eueuh berarti harita can pernah kapanggi deui kapanggi jeung Soekarno nu kuari jadi DPR Golkar Batur Haji Pendi teh Soekarno sia teh mah jadi kula nu mantak wani nyebutkeun bahwa Sangsaka Merah Putih nu kuari lain asis sanajan inting-intingan sebab harita dibawa kerisna cincina itekna benderana hiji deui payungna nu kunyana payung aya payung etalah tahun 70 hiji masyaallah karim teu bisa kapopohokeun tah harita teh kajadian eta nu pohara jasa masyaallah aju kula ngomong ka abah pan Bung Karno geus maot sih bisa ka dieu nya sakola teh heueuh nya sakola teh abah ge teu kaharti ngobrol jeung budak ieu beureunanan abah ge teu kaharti cekeun bareng geus gede mah loba Soekarno kuari aya Soekarno M Nur teh mah bapana Rano Karno teh mah ieu mah keur carita eta bendera Kangjeng Nabi teh kapan teu aya ngahiyang lamun engke cak Bung Karno saat itis Indonesia bakal bangkit kembali engke Indonesia bakal perang iraha eta ditanya iraha perang ke di mana-mana itu tuh Baduy geus gerang hiji nomor kedua di mana-mana presidenna urang Sunda lamun presiden geus jadi urang Sunda bakal ya maka jeung kumaha ge engke urang Sunda nu bakal jadi presiden nomor kahiji nomor kedua Baduy nyerang didinya lah bakal timbul peperangan perang lah mimiti jeung urang kemudian lantaran perang teh ngaranna ge main dukung-dukungan turunlah engke Amerika wah dahsyat luar biasa mantak aya kali ti dieu ka ditu cak emak baheula moal aya caian kali eta mah sia engke caina ge eta mah getih bakal sok tanyakeun gerakan nyaho moal aya caian eta mah kali eta mah getih engke bakal caina bener bae kuari eueuh caian atuh caina ge sapira cai kobakan kitu dipelakan lelek wajib Pendi wajib lelena ge lain nang meuli atuh nang nyokotan di mana nang maling lah pokona mah geus ya sorangan didinya tampangnya nang kudu meuli lele didinya nah engke cak Bung Karno perang bakal aya titurunan kaula nu bakal jadi kesatria ieu bakal diturunkeun ka dinya kerisna doang cincina jeung itu bakal dicekel kupong gawana turunan kiai nu bakal nyekelna bendera bakal dikibarkeun kembali bener atau teu bener jangan nu ngomong seperti gitu geus tama cerita Indonesia mistik sama kos kitu mah Indonesia mah emang resep kos kitu antar resep tapi kan di sisi lain Kanjeng Nabi nyarita bendera kaula dengan wafatna kaula ikut terkubur ke Kanjeng Nabi ieu sejarah anu luar biasa engke bakal keluar bendera eta dibawa kuturunan kaula Malikul ardi arba'ah kafirani wa mu'minani dua kafir nu dua mukmin wa sayakunu khamisun bakal jadi raja sadunya kalima wa min dzurriyyati eta adalah turunan kaula ismu abi wa abu abi artina ngaranna sarua jeung ngaran kaula ngaran bapana sarua jeung ngaran bapa kaula berarti ngaranna Ahmad bin Abdillah atawa Muhammad bin Abdillah wa Mahdi engke bakal timbul Mahdi mawa bendera ti Kanjeng Nabi jadi eta bakal dikibarkeun mah bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah di mana nyana lahir di Madinah ilmu geus kalut di dunia kabeh lompatlah nyana ka Mekah ditunggu di Mekah setelah minah acak-acakan idinya nyana salat bae kemudian ayalah seorang rajul tamimi nganyatakeun bahwa ieu Mahdi
Tereken nyarita jara jeung tereken ngaku kakarak nyana ngaku. Disumpah, setelah disumpah nyana berangkat ke Suria. Suria nu biang peperangan teh Suria Damaskus tu kuari lantaran eta lah negara tertua di dunia. Sejarah terus batak teu kaget lamun urang sering bacaan hadis Suria perang, Palestina perang, Baghdad perang, Mesir perang. Teu aneh sama kos kitu mah. Lantaran memang tiba heula. Peperangan-peperangan nyana urang ditu leuwih maca sejarah negara nyana. Nyana leuwih maca bangsa nyana. Lamun dihareupeun nyana di Dredet, teu aneh di Baghdad mah. Teu aneh di Mesir mah. Urang bae ge maca bangsa Indonesia, baca ku urang teh tahun 45. Baheula memehna. Diduduki ku Belanda 3 abad setengah, turunlah Belanda, turunlah Inggris, turunlah Jepang. Terus gedoran Cina, hampir kuari ge digedor deui Cina. Saho Jawara mah geus kieu bae ku misal geus iki ira gedoran deui nya, ira gedoran deui. Wah aing mah hayang mencicing cek becek jangan teh di pencitan bae disape ku aing. Karena itu bae di Indonesia ge boga sejarah. Dibaca sejarah Indonesia. Atuh Baghdad baca sejarah Baghdad, Mesir baca sejarah Mesir. Ditulah kelahiran para nabi, kelahiran para rasul. Teu anehnya nama nu ngaran perang sabilillah, teu aneh. Urang kuari, dedet 1000 pae. Nyana nu ka sorga urang nu ceuri. Dari urang mah teu puguh teu karu salat teu naon teu. Yang ceurikeun nyana nu geus aya di sorga Aisyah salat teu naon teu bolon, puguh kreditan ge teu anggeus. Sedih cenah aing mah Palestina, geus di sorga nyana mah. Aisyah. Ohnya. Nyana macaan Palestina, kelahiran negara Nabi, negara Rasul. Perkumpulan para wali abdal, perkumpulan para wali asoib, perkumpulan para nujaba, para uropa. Disitulah perkumpulan para aulia Allah di Lubnan, Gunung Libanon. Ararane, nyana mas. Nuantak pae, seri. Kamu duluan ke sorga cak babaturanana. Tunggu, tidak akan lama lagi saya akan berbarengan dengan kamu, saya akan senjata, saya rela dibunuh oleh kafir. Di batan aing pae kurang dahar banding dibunuh ku kafir. Batur bagus itu tekadna. Penting agama ya lu wala yulale. Maleureun jadi perang gitu kumaha sabilillah. Kuari di Amerika hayang nyaho ente anu cacat mental, stres ngaranna kuari geus terkumpul ribuan manusia. Akibat penyerangan Palestina, akibat penyerangan Baghdad, nusalala stres, cacat mental di Amerika geus kewalahan Obama. Obama cerdas cekarian deuk dia kecukupan deuk mental obat. Itu salala stres cenah geus stres, cenah geus bisa seuri ku Obama. Tuh. Nu dicaritakeun kieu memeh bendera eta nu asli dikibarkeun ku Mahdi. Bakal aya bendera nu sarupa jeung eta 7 bendera. Ieu lah nu ngeri urang. Benderana akur la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hideung sarua. Engke dicekel ku pemimpin Suriah, ka dicekel deui ku pemimpin Palestina, ka dicekel ku Israel, ka ku Baghdad, engke ku Iran. Jadi urang bingung ieu nu mana nu asli. Kata nu asli mah nu bakal ti Madinah mawa ka Mekah nu dibeat jangan sebagai Mahdi eta nu asli. Memeh eta mah can aya lain kajen ku kumaha kitu bae cirina beusi engke aya nu ngaku Mahdi ka imah ente geus ajak nyate bae misalnya nyana ngaku Mahdi sini kamu udah kita nyate sajalah di mana datu di Bojong ada sana tapi yang bayar kamu tetap Mahdi sial teh si Mahdi nggak ieu keur carita baheula sangat biadab datang ka kuari terus ieu baheula sakitu poharana maka idilah terus sumaata Makkah tabiha di jero Mekah datang ki bisu teh ka Mekah di jero Mekah aya Abu Musa al-Asy'ari tidinya Abu Musa al-Asy'ari rempang ka awakna besi terbunuh lompatlah manehna pakila zalikal bisun faqala ma kunti lakum cak bisun kula moal ngabungu anjeun bade anu kala alian setelah ente mocot ka Sayyidina Ali ulah percaya ka Sayyidina Ali hiji bae satu suara Muawiyah persekutuan antara Ali dan Muawiyah anu diorbitkeun ieulah serangan-serangan ka Madinah ka Mekah supaya beat terhadap Muawiyah
sahabat-sahabat lalumpatan kabeh. Masya Allah karim. Gitulah para jamaah kaum muslimin. Summa kataba Abu Musa ilal Yaman yuratan ka Yaman anna khailan mabusatun ilaikum min Muawiyah lianzura ashab Ali wa amilhu bil Yaman. Nah, wa amilhu bil Yaman bago bilanas dirinya narimal manusia min Abi Musa dari summa bado bisunil Yaman berangkat ke Yaman wa kana amilu ali pihak Ubaidullah saat eta di Yaman Ubaidullah bin Abbas barang datang urusan-urusan itu kibisun kadinya lompatlah Ubaidullah sebagai gubernur Yaman diserang harita kubisu ke Yaman lompat ke Kufah datanglah ke Sinali dijadikanlah khalifah di Madinah. Khalifah di Madinah harita Abdullah bin Munabi tetap didatangan kubisu dibunuh Allah bahkan anak rakyat dibunuh kembalilah ke Syam ke Suriah. Jadi kitu bae ti baheula ge kulantaran Muawiyah baheula nu ngamimitian datang ke kuari Suriah, Palestina, Mesir, Baghdad, itu Iran, terus ke Maroko, terus ke ditu ke Turki, Mekah, Madinah, malireun-eureun terus bae. Datang ka turun mah di kuari can sabaraha. Ieu sakieu teh urang geus dahsyat jasa engke bakal leuwih dahsyat teh unggal negara kabeh kalut. Moal wakat turun nadi lamun teu kalut seluruh negara. Kalut heula kabeh negara. Bakal timbul satu masjid satu gereja teu ribut kumaha. Satu masjid satu gereja teu ribut kumaha. Geus pemimpin organisasi berbeda, ribut antara organisasi partai kitu kene. Versi kiai jeung kiai, wah ambalaya. Geus puguh Islam jeung kafir, muslim berarti setengah hiji. Pohara bakal kalut anu luar biasa. Ditunggulah kedatangan Mahdi, rindu akan datangna Mahdi. Engke di Madinah ka Mekah kakarak di Beat mawalah bendera nu hideung tadi lompatnya na ka Suriah ke bakal cicingnya na di non Baitul Maqdis di dinyalah engke bakal aya bantuan ti Gusti Allah 300 para aulia Allah asal amprok sasalaman ditembak ngebul. Terus kitu da urang geunah jasa teh geuraheun asal sasalaman jeung Mahdi guys. Mulai ke Amerika, ke Eropa, ke Australia, ka dieu ka Indonesia, acak-acak kabeh kumanehanana. Satu suara lah eueuh deui khalifah hanya satu Mahdi. Eleh kabeh. Kakarak di dinya ngeunaheun urang hirup. Gereja dihancurkeun, katil-katil dihancurkeun. Anu di ditu teh naon gara paranti pemujaan Hindu Buddha teh anu di naon ngaranna? Naon ngaranna? Kalen teh dasar osok ka ditu meureun nya. Tukang buka kuncina masalah ka dina hukum. Masya Allah. Ieu mah urang ngan carita ulah kaget bae, tetep bae urang mah ngadoa mudah-mudahan urang dilindungi ku Gusti Allah, keluarga urang diraksa ku Gusti Allah, lembur urang negara urang diraksa ku Gusti Allah, rakyat jeung pamarentahna mudah-mudahan diraksa ku Gusti Allah. Di barokati umil Quran